إنه بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أسرى عبده في ليلة المباركة. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثني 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 سريعا بعزة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليفة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية وعلى آله وأصحابه إلى يوم القيامة. أقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم علمنا من علمك المخزون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وقال رسول الله الصلاة معراج المؤمنين. وقال أيضا من خرج من ذل المعصية إلى عز الطاعة أغناه الله من غير مال وأيده من غير جند وأعزه من غير عشيرة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله rabbil. Guru-guru pribados kasepuhan pun rama Abah Keheji Uang, Abah Keheji Aton, Akang Keheji Sukari, oge para kiai nu sejenna hampura teu disebutkeun hiji-hiji ngaranna berhubung kula can wawuh jeung jelemana. Namun insyaallah tengirangan hormat sareng takzim yang saya muliakan Al Mukarrom Bapak Camat, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek Penawi Aya, Bapak Lurah beserta jajarannya, segenap para panitia penyelenggara acara Isra wal Mi'raj, bapak-bapak, ibu-ibu anu kukula dihormati, teu poho rangdang ora anu kukula sangat dicintai. Puja hayurang sami-sami sanggakeun ka Gusti Allah anu Maha Kawasa. Shalawat dan salam semoga senantiasa tercurah limpahkan untuk junjungan kita, manusia yang paling mempesona raut wajahnya, manusia yang paling lembut hatinya, manusia yang paling indah tutur katanya, walaupun jauh di mata namun selalu dekat di hati kita, junjungan kita Kangjeng Nabi besar Muhammad. Mudah-mudahan wasilah maca sholawat pokok pertama hiji urang hayang salamet dunia salamet akhirat, hayang dihampura dosa, anak-anak urang hayang soleh jeung solehah, da boga anak 1000 eueuh nu ajreug asa heuring dunia, boga anak hiji ge aya anak goblok mah heuring dunia, tapi boga anak soleh jeung nurut cacahan jeung tatangga aya banggakeun eceuk abdi mah boga anak lalaki 4 kabeh jalaradi, nu hiji angkatan darat, nu hiji angkatan laut, nu hiji angkatan udara, nu hiji mah angkatan pakaian da tere hujan. Hampura kasepuhan hapunten satajana
pribados diondang ka dieu sebenarnya mah ieu raja ban nyaer sebab nu caramahna urang curug sacurugan tetangga lembur 3 jurug. Jadi hapunten kasepuhan di dieu mah banyak tokoh intelektual bisi kula ngomong tengah 5 sebenarnya mah ieu loba guru-guru kula baheula kula keur SD keur SMP loba guru kula di dieu. Jadi hampura ka kasepuhan pasahari hapunten Bapak Haji Utang kula mah ceramah lain ahlina ngaji lain paradina anggape ngadekeun jalma keur kasurupan. Siap kurang ngajina siap? Hampura pemuda. Zaman kiwari puak geus pahilijeng pejus. Baheula bajal barek paeh nu dipikiran teh dosa bisi teu dihampura. Amal ibadah bisi teu ditarima. Aya nama lain rek paeh nu dipikiran teu boga biaya jeung paeheun. Matakan Abah Haji Ano can boga duit 10 juta mah ulah berapa paeh. Sebab zaman kiwari memang dina rukun nyolatan mayit dan 7 wah kudu make duit Allah. Tapi kulantaran adat geus budaya mantarokan adat adawat jajal paguru sahri paeh duitan dibalangkeun ka empang kok. Ini menjadi kenyataan. Masya Allah tabarakallah. Matakan yuk melalui peringatan Isra wal Mi'raj kita tingkatkan iman dan takwa jerok sia ieu. Matakan pamuda deui keur busana dia ieu. Ngaku be anak gaul ngaririweuh kolot mah. Ya penyakit dia. Ceng, kenceng, hampura. Hampura mah lain naon ieu. Atu anak ti leutik diurusan, disakolahkeun geus gede musingkeun jual pake bayar hutang. Hampura, Pak, ibu-ibu hampura, ieu pula bahasana kasar. Tapi tenang bae sanajan kula bahasa kasar, wajah boleh beri tapi hatinya Hello Kitty. Awas teh, pemuda. Kula titip ieu ka pamuda. Sejarah di kampung lurah salat subuh berjamaah 2 baris, hese yang angka masjid deungeun mah. Tapi ieu pamuda ulah nyeun rusep di masyarakat. Ya buktina mah, dege kenceng, ulin ulah sok kancola. Komo zaman kiwari, nanti pamuda teh eut teh abok teh abok. Teu usum soleman sia. Pokoknya mah lamun ulin teu pararuguh komo geus mabok-mabok itu geus teu usum ceng. Jadilah anak gaul. Anak gaul itu adalah anak yang rajin sholat. Anak gaul, anak yang rajin berjamaah. Dari mulai detik ini saya titip dan amanat kepada ente-ente sekalian, khususnya remaja, pemuda dan pemudi. Semenjak detik ini tingkatkan imanmu, tingkatkan berjamaahmu, tingkatkan kesabaranmu, dan jangan lupa putuskan pacarmu, kasihkan sama aku. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wad daraji aqfatan ya jiratal alami ya ukhailal judi wal karami ya Rasulullah salamun alaik ya nahnu min qaumin bihi sakanu wa biki min khawfihim aminu ya Rasulullah salamun alaik ya rafi' al-tafatay punten kesepuhan yang ngaji urang supaya tapakan serba salah Abah Haji zaman kiwari jadi penceramah ngaji bae bubar jelema seserian bae jakula lain topeng tapi pikeun kula si malakama dimakan ayah mati tidak dimakan bunda yang mati
naon sebabna atuh serba salah sih tadi nama orang 50-50 baiknya budak ngora supaya hareng sebaban punten jalma malu babai penyakit boga bodrexing bodoh tarik tegak lega isin imah pangdegetan ka masjid ari ka masjid sabulan sakali aya begitu aya pamuda urang beres rajaban gotong royong pindah ke imah ka pipir kuburan sia apunten punten sadayana komo lamun ceramah di hareupeun nini kiai nyacakeun siksa kubur we atuh nini mah baralik paheula sia kiai ngarep cik nini ngarep mang di jalan dasar kiai polongo aing balik jauh sing sionan polongo ampura abah ieu supaya haran heula jelema ja ulah-ulah nu can beuki ngaji nu ahli ngaji ge kana ngaji mah hese batakan ieu pamuda supaya resep heula kana ngaji pan jalma mah geus sesat dua rek masantren can ge betah di tah ngaji pan mun dicekek kiai na ge kena betah heula geus betah karak ngaji tah ieu pamuda kena betah heula nya cengnya pan sok aya pamuda ngomong kiai teh resep teh perang bisa yang perang ka dieu gelut jeung aing kabehan lobana pan kitu zaman kieuari hareudang aing jadi nadakin awas punten Pak ieu bener ieu ayeuna zaman geus cuaca geus teu ngatur alam sudah tidak bersahabat baheula musim hujan ngatur pas hari lamun bulan Maret cenah hujan Desember Oktober November ayeuna mah rek deke datang ka bulan Maret psikolog teh mah bener rek peraan ayeuna mah Maret April ge deuder tah hujan kunaon cuaca geus teu ngatur pan sarariana geus teu urang diatur komo ieu banget ieu eta siang orang-orang geus teu huntuan metik sia eta pan di mana ge motor gigian metik eta siang metik berarti siang mah bisa ngarokok bari lepas tangan ya awas cek ieu kunaon cuaca geus teu ngatur pan jalamana geus teu barenang diatur punten hapunten sanes abdi suudzon ya ulah-ulah muji sa Indonesia sensus untuk kampung lurah nusok salat berjamaah jigana teu bagi dua-dua aja ieu ulah betul-betul mikir dararia betul kumaha diomongkeun ge betul sia ngaheurinan bae hapunten kasepuhan punten hapunten ieu bisi bahasa kula teh asup kana kikiteur hampura ieu memang seperti ini adanya ya hampura eta marek teu mupakat kana omong kula gerak ditu aing marek balik ieu moal kebeuleuh keheula Pak abdi menyacahkeun politik teh hidang karena kitu lagi masyarakat geus pinter aya maloba TV urang ieu mah ngaji pangeusi beuteung bae jangan kadang-kadang lamun galau aya dina hati urang ngaji dibawa ka urang lagi datang ka imam galau deui bae matakan ieu ngaji direhab kumaha carana ieu ngaji jangan hanya dijadikan acara seremonial belaka tiap ada peringatan diperingati tapi ada akhlak urang ongkoh-ongkoh bae awas punten eta nu berjamaah sakampung lurah Muhammad teh bagi dua-dua ajan wajar apalagi para ulama para kiai sudah diangkat oleh Allah sudah dimautkan ulama mengatakan mautul alim mautul alam semakin banyak ulama yang mengerti hukum agama yang mengerti tentang ibadah semakin banyak ulama yang mati mautul alam ini menjadi pertanda bahwa alam ini akan semakin kacau sok lu pegawai negeri pusing mikiran hutang kurang kasinggung baju hutang kekehala iya kehala awas punten kita bicara jujur Pak Haji dari lubuk hatimu yang paling dalam jangan pernah ada dusta di antara kita perda ngaji jeung aing meusian pusing-pusing kepret sia aing awas Pak punten Pak nu kiai pusing jadi kiaina santri rehe boga santri tilu ge garab leug beurang di pagahan kurang puting dauban kiai beak di palingan awas punten di manusia loba nu galau kadang-kadang jelema boga duit maloba tapi penyakit teu beurang kubar punten Pak teu saeutik Allah negor jelema ku penyakit jadi penyakit mah timulan tina tilu perkara tina omongan tina pagawean tina ucapan kalakuan keheula memeh nyambat-nyambat kana Isra Mi'raj awas ieu supaya kabeh paham heula cicing sia metik awas punten Pak Camat punten sebab pan urang mah kabeh bakal paeh Pak bener komo camat mah calon mati pangheulaan ampura Pak Camat wani ge aya keramean ieu awas punten
mitohan tas ada ya. Katakan awas punten Pak. Yuk urang gali dari malam ini. Pertanyaannya, apa yang menjadi sumber penyakit galau manusia? Ini pertanyaannya. Abdi tanya kayak ibu-ibu, jujur Bu, di saat kerkumaha urang para rusi, nempo anak hayang nincak, salaki hayang nyepak, panci bolong ditajung, di imah tebetah, kira-kira di saat keur teu boga naon? Jurig duit kabeh di masjid. Iya masalahnya ini. Kan Pak. Blok cai. Matakan kita Pancasila ganti sila kahiji lain ketuhanan yang Maha Esa, keuangan yang Maha Esa eta. Punten Pak. Teu maino kabeh ge butuh kana duit, jang ulah-ulah nanaon ngising bae kudu jang duit ayeuna. Untung Pak Sahri hidup di lurah mah. Coba di Jakarta zaman kiwari boga duit 20.000 moal bisa nyatu. Beak ngising jeung ieu serot ih ka toilet 2.000. Kau pulang usia mejur. Matakan kudu syukur metik. Hirup di lurah boga duit 10.000 asal kebeli kejo. Teu boga dengan sangu ka sawah ngalatutut. Hayang aya cayan sayur ngala iwung teureui jeung merang-merang. Jadi pertanyaan hiji, jawaban eta salah Bu. Lamun urang geus mampu urang hirup diperbudak ku dunia, nu aya dina hate dunia malulu. Ya Allah, lain kemenang dengan dunia kudu jaka Mekah teh jeung dunia barek ngojain. Tapi jangan salah persepsi, dunia ini hanya sebagai sandaran, batu loncatan untuk menuju Allah gitu. Awas ya dengan kenalayan. Jadi naon penyebab galau manusia? Imam Athaillah dengan tegas mengatakan, ma tajiduhul qulubu minal humum wal ahzan fali ajli ma munita min wujudil ayan. Penyebab manusia galau, puyeng, rungsing, gaji mah gede, tapi saat itu cukup. Penghasilan mah loba, tapi di imah panas di neraka. Eta lain gara-gara teu boga duit Pak. Nu duit ngabadeung, proyek ngabadeung, tapi kadang-kadang ngakan ulah teu karasa asina, ngakan pula teu karasa amisna. Punten Pak, abdi pernah kadatangan ku tamu Cina curhat sareng abdi. Manehna pernah datang ke dokter rek nubaran penyakitna. Cik mahna ke dokter, Pak dokter, tolong saya orang paling kaya di daerah saya, uang melimpah, rumah megah, begitu juga dengan mobil mewah, anak tak punya. Jadi cik logika orang duit ngabade keuh makan, papalatak nikmat bagi gananya. Tapi hiji curhat ke dokter, saya tak pernah merasakan kenikmatan dari semua apa yang saya miliki. Saya kalau malam tidur susah tibranya. Enggak semua aing bae. Eta Pak Sahri bahasa Indonesia yang telah disempurnakan. Tanya ke ahlina tuh. Apalagi itu saya kalau makan susah nih rasanya. Itu saya yang paling sulit kalau bangun tidur pagi. Ini kadang-kadang kaki sabelah lilinian. Saya ulang sedikit aja, saya panggagahna gitu sih. Ngaku be anak gaul asup ke Indomar di Gajur, ditanya ke baturan, kamana sih metik? Mereka alpa, rek malinan, ntar Iluniis. Ya Allah. Awas, punten Mbah. Lah Pak, hapunten Pak Sahri, hapunten. Ieu kudu ngeureuh ye ngaji. Eta cing dokter kieu. Pak, saya kasih solusi biar Bapak makannya berselera, tidurnya nyenyak. Bapak nggak boleh makan daging kambing sebab setelah saya periksa Bapak positif mengidap penyakit darah tinggi. Bapak nggak boleh makan buah durian karena Bapak positif kencing manis. Jadi saya sarankan biar Bapak nyenyak, biar Bapak makan enak pagi, siang, sore dan malam Bapak makannya undur-undur. Ternyata nusugih ge teu bisa ngakan kasugihan anak sebab kasugihan lain boga balena, kasugihan boga Allah. Nyekel kasugihan tapi ku Allah geus dibatas, ku Allah geus diperboden. Ternyata orang kaya makannya hanya boleh undur-undur. Mending urang apa haji utang jalma biasa nyamunya urang jalma balangsak menghina tu isuk sore henteu kajenting jalma balangsak ngaku boga penyakit encok bukti nama sambal jeung iwung beak bae. Itu ceng, syukuri apa adanya. Ulah aral ka pangeran, mending salat insya. Tinggal punten. Ayeuna mah kiai geus
Raya Pak, benar, mautul alim, mautul alam. Semakin banyak ulama yang meninggal, ini pertanda negara akan semakin kacau. Punten, loba pamarentah geus anu kurang nyaah ka rakyatna, loba rakyat geus ngalawan ka pamarentahna, loba anak geus ngalunjak ka kolotna, loba pamajikan geus ngalawan ka salakina. Aya keneh di dieu ibu-ibu nu ngalawan ka salakina. Oh percaya lurah mah hebat, moal aya deh, moal aya nu ngaku di dieu mas. Tapi abdi Bapak, Masya Allah, tabarakallah. Ini setelah saya lihat, ini daripada bapak-bapak yang paling banyak ibu-ibu, betul? Memang di mana-mana yang paling rajin ngaji kata Abah Haji Uang pasti ibu-ibu. Nusok urusan anak, nusok reme arisan, nuloba hutang nak. Awas punten, ceng, dengekeun, kiai geus marawat, MJ geus maot, abuya geus aya, uje geus maot, uje memeh maot. Titipkan cincing jeung peci ka Ustaz Solmed untuk meneruskan dakwah. Kain yang nitipkeun ngan sia mah teu nyaho. Parah sia mah. Gaul ge. Eta uje memeh paeh nelpon ka aing, Ki Asep sahabatku, sebelum aku wafat aku titipkan pipik istri tercinta kepadamu. Hese sih. Cacahan jeung urang lembur mah hese. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ngenaheun parawan mah Allah. Nini mah pipina geus kewoh. Yo. Awas punten. Yo. Kultur orang Indonesia kalau bikin tulisan di panggung bukan hanya sebuah tema, tapi ini bentuk satu kajian. Kita tingkatkan iman dan takwa, amat sangat sinergis dengan kejadian Isra wal Mi'raj Rasulullah Muhammad. Nah ceng, nah seringan ngaji si aina ya. Teruskan ya, teruskan. Ulah bodoh hirup mah. Jalma bodoh mah riweuh jeung ngariweuhkeun batu. Ulah doang tetangga kula, ku saking bodoh-bodohna bae sepeda diuyahan. Aya di hiji rumah tangga, pasea bae gara-gara salakina tilok kadahar ke jauh pamajikanana. Rit ing mencari boga salaki tilok barahakan di imah. Cik salakina siap penyakitna. Bodoh teu bisa nyayur-nyayur acan, dia mah nyayur hasem di kuliran. Ceng. Yuk kita masuk tema. Hadirin rahimakumullah yang berbahagia, peristiwa diisrakan dan dimi'rajkan Rasulullah Muhammad adalah peristiwa iman kenen, lain peristiwa pikir kenen. Sebab lamun dipikirkan musingkeun. Naon sebabna? Jarak tempuh yang begitu amat jauh ditempuh dalam waktu hitungan jam. Naon bedana urang kieu biasa karangkas setengah jam. Kari-kari ngomong, aing mah karangkas 5 menit, palingnya cik tetangga dia mah edan. Tuh. Karena akal teu asup. Kunaon kiai sebabna nu mantak Isra Mi'raj disebut peristiwa iman keun lain pikir keun. Jelas akal urang moal asup. Lalakon jauh ditempuh dalam waktu singkat. Ulama tafsir mengatakan Rasul Isra Mi'raj perjalanan tempuh pulang pergi hanya dalam hitungan waktu 4 jam. Sebagian ulama mengatakan hanya hitungan 3 jam Rasul sudah ada di bumi. Padahal lamun kurang dirinci dina jarak punten. Rasul diisrokeun di Masjidil Haram Mekah ke Masjid Aqsa Palestina. Jarak Mekah Palestina Pak. Eta lamun ditempuh make onta nu panggancangna. Heupan ngomongna onta. Ulah ngomong make kebos ya. Di Mekah pan onta. Mun dia bisa pakai megibas meureun. Mekah Palestina lamun ditempuh make onta nupang jalungna, onta nupang gancangna, onta nupang jalingheuna, turun berang penting ulah eureun eta sabulan tarak datang Mekah Palestina. Lamun make beca 3 tahun pae sia beca. Lamun hitungan ke pesawat terbang mungkin sampai 3 sampai 4 jam. Setelah dari Masjid Aqsa Palestina, Rasul di Mi'rajkeun, ini bahasa Arab. Ditaekeun ka luhur langit. Punten Pak. Menurut ulama tafsir, pendapat mufassirin secara mufakat, lamun paguru
sehari naik kendaraan yang paling kencang yang ada di muka bumi. Ieu tilurah hayang ka langit kahiji butuh waktu 500 amin 500 tahun Pak Guru karena datang ka langit kahiji. Oleh karena itu sebagai umat Islam tentang kejadian Neil Armstrong saya kurang begitu meyakini. Rasul saja yang dibawa oleh malaikat Jibril atas instruksi Allah ketika rek asup ka langit kahiji pintu tidak akan terbuka sebelum mereka mengatakan identitas yang sebenarnya. Punten Pak, punten. Ini hanya perbandingan saja. 500 tahun karena datang ke langit kahiji. Langit 7 lapis, 7 dikali 500 3.500 tahun baru nyampe ke langit ke-7. Itu secara hitungan agama. Sedangkan Rasul bukan hanya ke langit ke-7 tapi tembus ke dunia antariksa, Sidratil Muntaha, Arsy, kursi dan lain sebagainya. Bisa kanyahoan puluhan ribu tahun, lamun pepek geus sabaraha puluh ribu tahun. Tapi ku Rasul ditempuh 3 jam 4 jam, akal urang teu ngartieun. Oleh sebab itu ad-dinu an-naqlu la li munasabatil aqli. Urusan agama ini aturan Allah. Walaupun akal kita tak pernah bisa mengakui, kita manggut-manggut saja karena jendeng otak kurang tengarti, tapi bisa diyakini iman dina hati. Sebab ini perkara urusan Allah. Lamun Allah geus rek berkehendak ngalaksanakeun hiji perkara, innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu ketak dari urang. Tapi punten saudara-saudara sekalian, Rasul di-mi'rajkeun ka luhur langit tembus ke dunia antariksa itu menandakan fisik Rasul kuat. Punten Pak, ulah gagapa, ulah geura ngomong-ngomong ka langit ka-7 naikkeun kolecer bae dikerok turun. Ki akal urang supaya ngarti Pak, supaya begitu amat dahsyat Rasul. Rasul di-mi'rajkeun ka luhur langit ieu ciri pertanda fisikna kuat. Tembus ka langit ke-7. Awas, kula lamun ceramah ke daerah Medan naik pesawat Lion Air, itu ketinggian 30.000 kaki di atas permukaan laut, di jero bagian geus dongap. Jadi lamun ngolol ka jendela bisa kabayangkeun moal bisa makan. Rasul mah tembus lewat ka langit ke-7, tapi Rasul balikeun henteu dikerok. Oh, riwayat menyebutkan Rasul sok asup angin tar. Urang mah urang-urang ka luhur jajal kapanegang mejeuna biasa kan di urang mah lamun tahun baru sok ka carita nya. Eta sarannya tahun baru ka carita emang lamun teu ka carita tahun baru dorhaka gitu. Kalau di pikiran gua mah jak teu ka hati eta lamun tahun baru galib sok hujan. Hujanana motor datang ka ditu sia hayang isine buara rese. Paling barang hakan di ditu kopi ha. Balik deui be ngadon nempo petasan malam tahun baru. Pandir dipikir-pikir mah. Kadang-kadang eta Karang Taruna urunan 5 juta meuli petasan. Diseungeut malam tahun baru jam 12 5 menit beak eta ngaranna hiburan gede ka modal. 5 juta 5 menit beak. Engke mah nganyakeun hiburan mun malam tahun baru. Nu teu beak udah pedo penting. Dangdut lain. Tolai lain naon jai melembata. Atuh jajal Pak Haji melembata jeung moal asal sapeuting. Teruskan ngajina ampura kasepuan pandidi mah seueur pegawai negeri kira-kira aya kula penting teh mereka jueureun baik ulah mah ya. Bagaimana Pak Camat bisa dilanjut? Camat surga ini kieu. Urang doakeun camat sing panjang umurna. Batur mah geus parah tinggal camat teh sorangan. Ampura Pak Camat keur galau ya. Lain kurang da aing karak sabulan tinggalkeun ngajuru ku papajikan buyang. Sungguh hujan teu beunang ku bodrek. Awas punten. Ini menandakan bahwa fisik Rasul itu kuat Pak. Punten. Sebagian riwayat mengatakan Rasul mah tina tulang kana daging langsung nempel teu kahalangan kulaman. Ari urang mah kabeh tina daging kana tulang kahalangan kulaman. Matakan urang mah lamun diketingkeun nyeri. Ai Rasul mah eta Abah Jano tina tulang kana daging teu kahalangan kulaman. Matakan kuat dipeprekkeun kana naon ge. Matakan diturutan ku tukang kelin Cimande. Lamun hayang kuat bareng, hayang kuat bincuran, diketikan heula make tiwu meunang bubuy supaya leungit lamadna. Eta dalilna ulah gagapa. Matakan Ceng, hei ngararaji Ceng nya. Ibu ngararaji insya
Urang mah kadang-kadang sok liat ke ibu-ibu ngaji rajin tapi ngajina ngaji barho bubar bae poho rek hadir kiai mah dangdan be alhabatan artis Sahroni heuh Hidut. halis kurang panjang rek hadir bari tambahan pakai patlon datang ke tengah jalan halis dah kehujanan saya sakai mah sapotong be halis cik salakina dia momonon tak bohong lanjut ngajina lanjut ini persoalan iman kela ceng ieu kudu aya tapakan bikin ngaji jarak tempuh puluhan ribu tahun ditempuh hanya waktu hitungan 4 jam 7 jam jelas akal kurang tengartian maka kan leres urusan Isra Mi'raj lain pikir geuneun tapi iman geuneun lantaran dipikirkeun mantak pusingkeun tapi hati kita akal kita bisa mengerti akan semua itu contoh sebab urusan agama anu teu kahatian ku akal tapi hati bisa narima contoh ibu lamun naik sholat hitut pan ngalawudu deui hajat lamun ngalawudu nu mimiti dikumbah banget tajubur keheula banget tajubur bu jubur aliran sesat paucet nomor aing saumur hirup ngadenge rukun wudu nomor kahiji beres niat rumah jubur eta nu mimiti dikumbah banget tajubur banget akal tengartieun nu boga dosa lagi jubur hitu aing dibanjur banget tapi sanajan akal tengartieun lamun cik Allah kitu mah kitu terus kan ibu-ibu nyeri mata saminggu teu bisa ngaji dibawa ke puskesmas cenah kudu disuntik eta nu dicolok make jarum suntik matana tajuburna tuh akal urang geus tengartieun deui bae panyakitna ge dina mata nu dicolok jubur nah jeung tengarti ge lamun cik Allah kitu mah kitu aya nu paling sangat menyentuh kita ibu pernah reuneuh teu ayo ngomong teu pernah eta anak sanak cekuk pernah reuneuh teu wow repehnya wow ieu simetik ka mana isin itu siapa siapa mun cara jelema isin meureunnya awas bu ibu pernah reuneuh ieu supaya urang ngarti kana kakamasaan Allah bah ibu pernah reuneuh ibu lamun kereuneuh 8 bulan nangkara bedina ranjang salaki Pak Ocen isang mawa semen 3 jeruk sasak beratna 50 kilo ditindihkeun kana beuteung pamajikan nu kereuneuh 8 bulan kira-kira pamajikanna ngadat moal marah moal marah tapi tolong jawab dengan kejujuran pamajikanna kereuneuh 8 bulan ih hese sih otakna tak sempak siapa sih parah siapa dengekeun heula dengekeun ih terus lah ya apura pak ini bukan masalah porno punten ini adalah kajian iman supaya ngartieun panzur ila nafsika summan taqili lil alamil ulumi supali mata kita untuk menatap yang ada di bawah dan ada di langit semuanya agar kita bisa mengetahui betapa hebatnya Allah itu saudara-saudara sekalian hampura Padan Ramil abdi yakin saryan Padan Ramil dilatih tentang ketegasan menjadi seorang anggota TNI tapi tetap maca Quran teu bisa make ada TNI sugan abong-abong dan Ramil maca Yasin mito hapai Yasin wal Quranil Hakim mutu dikebukan ke mito hafal mohon maaf Padan Ramil mohon maaf ya hukum mah hukum apun tentah dengekeun ieu supaya ngartieun akal urang mah pamajikan Pak Ocen reuneuh 8 bulan keur 8 bulan nangkarak ditindihan ku semen sasak beratna 50 kilo pasti ngamuk ka salakina tapi pertanyaan hiji pamajikan kereuneuh 8 bulan Pak Ocen balik pelatihan rangsel naplok 20 kilo sabulan tepanggih jeung pamajikan jam pelatihan datang ka imah pamajikan angkarak celak Pak Ocen beratna 70 kilo tambah rangsel 20 kilo 80 kira-kira lamun nimpak salakina marah moal pamajikan ngahenen sih ku akal kapan tegati punten hitungan matematika Pak Sahri kapungur diajar ku Pak Sahri hitungan matematika 50 jeung 80 berat mana dak ngomong 50 tampiling siapa 50 jeung 80 berat mana betang 80 tapi pertanyaanna ai ditindihan kudu 50 kilo marah berat ai
nu 80 kilo kalah ngaheten. Ini kebesaran Allah, saudara-saudara. Nggak usah diperpanjang. Ini adalah kekuasaan Allah. Jadi dulur, hartina kumaha di zaman kiwari duit kalarati pagawean hararese. Liar. Negara geus acak-acakan. Nu korupsi lain jalma barudo, jalma palinter, jalma baleuhan. Tapi urang kudu yakin karena kekuasaan Allah. Zaman kiwari duit teu gablek, pagawean hararese. Ngojek usul hujan mah karahal. Menang penumpang dua ke beak bensin lah ulah untuk betus bang. Disebut duit garanti hararese jangan pakaya, tapi bukti nama ja Allah makawasa. Bukti nama ngomong teboga duit gawayah ngising mah ngising bae. Ngomong teboga duit gawayah mudun majang mudun bae ting kelepus. Ini adalah kebesaran Allah. Matakan awas hiji, ada kekuatan yang tidak terlihat kasat mata, itulah kekuasaan Allah. Urang mah umat Islam, ulah akurkeun jeung Yahudi, ulah akurkeun jeung Nasrani. Urang mah kudu yakin, hakul yakin. Sanajan urang teu boga gaji, sanajan urang teu boga usaha, tapi yakin karena Allah aya. Moal mungkin dihirupan kana dunya lamun ku Allah teu disiadekeun jeung milikna. Allah nyeun embek jeung jukutna. Allah nyeun mobil tank bensin jeung bensina. Sing yakin kalebah dinya. Ulah kita harus binik mah. Abdi sakola ala kadar SMP SMA gitu lulus terus jebengal. Sia mah hewan sia mah aing. Jadi bah ampura ieu sanajan ieu kula teu kasebut tukang ceramah make jubah dak ieu aing make sindol. Aku aing Surabaya jeung sia SMP ka beuki mah. Atuh nu pobi Kang Herang mah toge pasar toke di pantat besar atuh lotrok kana tuur. Lain kunaon ieu badak ieu keur pada urang namanya. Eta pernah aing ka Bogor naik mobil angkot, hareup-hareup jumdak semea. Ditempokeun ku aing andrak malima diringkep teh dibekehkeun. Atupan amper naik. Naik beureum mumpung aya beunta doraka lajurna bapak lagi beureum beunta. Katakannya awas punten. Hiji je, dak dengekeun ku kabeh wayahna. Sing yakin ka Allah, sing iman ka Allah bahwa urang kabeh yakin pasti dihirupan. Kula ge Pak gaji teu boga, usaha teu boga. Rek gawe kula teu ditarima interview na salah bae. Tapi kula alhamdulillah kajenting teu usaha teu boga gaji. Tapi alhamdulillah beuteung malintuh. Baheula mah kula lagi keur pasantren puru prihatin. Ngareng hidup di pasantren ieu Pak Haji Asep duit teu gablek. Kiriman teu geura datang tatangga nu paeh puyeng. Pangan bae daknya. Sia proyek kahina sia kai. Ai sia. Lohang nu paeh nang poe mah mending. Kumaha sia nu paeh sabulan sakali paeh anak aing. Oh. Gagah apa? Katakan dak tuh, ladang berkat sia ieu. Katakan ulah mana aja sormana ge nu gede jebrang. Bisi panitia ngaberkatan lebeting teu kabawa di ais berkat. Hampura panitia hampuranya, hampura ulah dipikiran, usahakeun deui usahakeun. Lanjut kurang ngajina lanjut. Teruskan ngajina teruskan. Katakan masya Allah tabarakallah titip hiji tah iman urang ulah sampai lekang. Iman urang ulah sampai nyalah ya. Awas ya, jabuktina mah nu beunghar nu masakan paehna mah sarua. Jalma sugih tukang kain paehna make lepis kabeh ge sarua diputihkeun ku Allah biar tidak ada kesenjangan sosial di antara para mayit-mayit Islam. Alhamdulillah. Awas punten ceng lamun ente hayang mulia darajatna minal masjidil haram ilal masjidil aqsa urang taktilas rasul jalma mulia dimuliakeun ku Allah dimuliakeun ku salam dunia berangkatna lalampahna ti masjid ka mas ieu teh ka urang lamun urang hayang mulia wayahna ulah tinggalkeun masjid siap ulah tinggalkeun masjid siap saya sok ka masjid berarti aya ka masjid satahun sakali lebaran sudah derek salat sunah. Orang nukulkan sendal balik dari bae. Pak punten jangan main-main dengan masjid. Sanajan imah Abah Haji Ano mega masjid butut kentengna balocor karpetna pinuh wajah tetap mulia masjid. Di lembah mana kemuliaan masjid? Wayah rumu alal haidi wan nufasa al buksu fil masjid. Awewe nu kermen, awewe anu kerdifas. Jalma anu boga hadas junub jinabat can mandi besar can adus haram cicing di masjid.
Katakan punten bah, kalau seandainya aya akad nikah di masjid atau aya acara riungan kawas kieu, awewe nu keur men mah waehna nyingkah di masjid. Eta. Japira aku mau diperiksaan ku pula. Tapi tidak menutup kemungkinan juga kalau memang itu diperlukan ya, Pak TNI ya. Anggap aja pokoknya mah daerah darurat deh lah. Mun bisa mah Pak TNI jeung Pak Camat ieu kudu kolaborasi. Lamun aya akad nikah di Masjid Lurah, jagaan bisi lurah ngalawan. Ku Pak TNI, ku Pak Nabil, jaga ngalawang masjid. Tanya ibu-ibu, "Ka mana, Bu?" "Ka jero masjid." "Kenal." "Lempo akad nikah dulu bisa." "Men henteu, toh buka." Aing ge daek nyelangan da. Awas punten Pak. Malah punten kumulia-muliana masjid. Lamun urang ka masjid. Awas, wa minal masjid ruhbatuhu, emper masjid termasuk masjid. Urang ka masjid Pak Guru Sahri, manggih tai kotok, manggih tai berit, manggih tai cacak. Hukumna fardu ain. Kanu nempo mimitian eta tai wajib kudu dipicen ku manehna. Pan aya marbot, sanajan aya marbot, fardu ain kanu nempo mimitian kudu dielap. Pan abdi mah kiai teu mawa elap aya sorban, gesek ku sorban. Sebab lebih mulia masjid daripada kita. Awas ya punten, ieu kemuliaan masjid. Katakan di zaman Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada seorang sahabat bertanya kepada Rasul, "Rasul, saya ingin mengetahui manusia yang seperti apa yang menjadi tanda imannya tebal." Cik Rasul ulah ngintip tahajudna, ulah ngintip loba sodakona, tapi tingali unggal waktu sering teu ka masjidna eta. Udang boleh sadeban Vespa. Jangan ngampai sampai kana memuncangan. Maca sahadat paseh nyebut sin ciduh kuat nyebrot kana beut bitoha. Oh. Tapi lamun hayang ningali eta jalma kuat imanna tingalikeun ka masjidna getol tahu teu sakikituna. Mudah-mudahan ini menjadi ahli masjid semuanya. Dan masjid menjadi kendaraan kita di saat kita menyeberang jembatan Sirat nanti di yaumil kiamah. Amin. Ya Rabbal. Katakan punten, aya RT aya. Mana jelema? Eta RT model kitu. Oh, di jelema kitu. Astagfirullah teh. Sing sabar jadi RT, pang goreng-gorengan nasi hirup jadi RT. Coba ge Kak. Atau gawe pangcapena gaji tepung. Kalau kita sendal laporan kan. Nu ngajang penting teh diturunkeun pemuda dibawa ka imah. Pasnya tengah penting rumah tangga dordar didamikeun di imah RT. Lebah teh berkat mun dan raja bandi bikin ka imah teh RT molot. Awas teh punten ya titip ya. Iya, Masjid Lurah adalah masjid percontohan, masjid teladan pada Ramil, Pak Camat. Cik tadi. Di dia mau ngaji lagi sawing. Tadi di dia mau Pak Camat eta lamun ngaji kuat keluar sendal. Ini masjid percontohan. Iya RT ulah ngukur bisa ngondangan riung, ulah ngukur bisa ngabagikeun beas raskin. RT kudu bisa ngondangan ngaji. Bisi Pak Haji Aton eueuh, Pak Haji Uang eueuh, Abah Ki Encun eueuh. RT kudu ngondangan ngaji. Ada nggak teh? Modar ku anjing RT. Awas ya mandat di pangeran. Rukun salat, rukun wudu RT kudu nyaho. Termasuk rukun khotbah kudu hidang. Awe mah teu apa rukun khotbah teh jadi masalah nya teu kewajiban Jumat. Di RT itu. Kumaha lamun kiai naon? Kalau bah Jumat jam 12.10 culat cileup Haji Uang eueuh. Haji Aton eueuh. Ditanya Ustaz, "Kemana Ustaz?" "Oh, cenah mah juru makan orang khas." Sehingga dah modal sahan kota cenah ieu. Nembok ka RW. Dia baik khotbah, cik RW ulah macam-macam dia teh. Daripada kudu khotbah mending gluting dia enak. Waduh, cik RT modal aing. Laju nama kulantaran pelatihan baheula cik RT. Saudara-saudara sekalian jamaah Jumat yang saya cintai, saya sebagai RT yang bertakwa wajib menginformasikan bahwa situasi Jumat hari ini tidak kondusif. Abah Haji Uang eueuh di pasar. Abah Haji Aton eueuh kanu besar. Aya ustaz dia mejur teu bisa hudang. Tapi walaupun demikian jangan khawatir. Saya sebagai RT yang bertakwa kepada Allah wajib bertanggung jawab atas situasi yang terjadi pada saat ini. Oleh demikian saya atas nama RT Kampung Lurah yang berbahagia untuk sholat Jumat hari ini diliburkan. Astagfirullah. Atuh eling RT. Astagfirullah.
Sia kiri dia. Sabenerna mah ieu nya atuh bingung pan serba salah. Abah ji uang pan geus sabulan katepengker nelpon kula. Ceng, waehna ngaji di lurah. Kaharti sih ngondang lewat telepon teh bunga DP-an juga. Hampura. Pan anak kakolot nomor kudu ceng ya. Sabenerna mah abdi mah abah ji uang eta. Abdi mah kotok leuweung. Lindung abdi mah. Eta kotok leuweung sarajan likas diaur bae ku beas kaheuleuh. Abdi mah kotok leuweung urang lurah bisa rek kondang aing. Ulah di telepon, ulah di SMS. Aing mah talatahkeun bae kana ojek. Datang aing mah ka dieu. Awas punten. Ya, kanu tos daek ibadah punten Pak. Urang mah kabeh bakal paeh, bener teh. Petik paeh mah sia. Siapa jigana mau gerapah yang buat insafna petik. Ka mana sia lompat cicing aja dong sia. Ai. Awas dengekeun Bah, punten. Ingat kakabehan. Jabatan kita hanya seragam saja. Urang rek HS mah moal make seragam moal. Urang kabeh bakal pahit, abi bakal pahit. Calon-calon hari kubur ya pasti. Nyaho isu, nyaho pageto, umur mah teu meunang nyaho. Kadang-kadang anak pahit helaan kolot, bener. Da umur mah ibarat dapuran awi. Butuh lalap, ieu ngora keneh geus dialaan, karak megarbat terus jalan. Kumaha butuhna kana ieu angkat. Eueuh jeung nyeun tali hinis awi tali geus disiksrikan. Eueuh jeung nyeun tihak nu kolot ngahaja ditebak. Umur mah teu beda daun kalapa, teu setiap umuran baralak. Kadang-kadang urang rek hajat janur koneng keneh geus dialaan. Batakan sing ade, ulah seserengehan bae hirup di dunia, ceng. Apa budak awas ya? Saya menyampaikan dari lubuk hati. Ih, siapa di pematahan seserengehan? Dengekeun dia. Ya. Hampura ieu, lain aing sok suci dak. Lain hampura. Tapi kan riskan keterlibatan pemuda dengan narkoba itu kadang-kadang riskan Pak. Awas deh kena ulah mame narkoba ayeuna mah. Ayeuna mah bisi hayang mabok mah ka kanang kebo bae. Heh kiai pan geus nyandu, pan nyandu ge aya kanu teu bener mah ulah. Ya. Tolong Pak. Saya pernah kedatangan dari anggota BNN. Tolong Pak Kiai bantu kami untuk sosialisasi ke masyarakat. Tolong narkoba dihilangkan. Geus ulah mabok-mabok anak, geus teu usum aya teu usum. Bukan tidak mungkin besok atau lusa orang-orang yang bersangkutan akan diangkat semuanya. Awas Pak, pada Nabil mohon maaf. Saya juga sebagai santri ingin menjaga keutuhan, bukan masalah NKRI, keutuhan sumber daya NKRI juga. NKRI boleh bersatu, tapi dalam masyarakat Allah juga riuh di alam Indonesia. Ngestak ulah karena itu baik. Mending ayeuna malah mending diajar ka masjid. Hampura lain pula sok suci, lain aing pangtuna salu aing teh bener sarua aing. Ngan wae ieu pangabejaan, kita mesti bejalan sabar sia. Atuh anak aing lain mau henteu. Titit wae na ulah. Memeh ditewak ku polisi sararia. Geus gerak diceudang paling-palingkeun ka empang kitu. Bener teh Pak? Atuh jakana awak belegumpan. Hahaha geus seserian. Atuh hae mata caian Pak. Haju ngomong, oh lu ieu. Pan kieu nyaho pinter aing. Jai bodoh jadi kiai. Atuh geus nya paneta punten Pak, raratana eta kanu kitu hayang kasohor. Mimitinya pan ngajajal jeung babaturan kena pan ketagihan heuh. Aisyah can bakal di paraban saya cekek siap wae. Geus minum geus jangan minuman keras lah. Bata batu lo dihakan. Ya, hapunten Pak. Ya anak-anak muda tolong masyaallah Pak. Ya Allah, sekarang urusan narkoba sudah tidak ada 86, sudah tidak bisa damai karena ini merusak kejiwaan manusia. Nah jadi pagahan ngaji ge, lamun akan merusak narkoba, acak-acakan sia. Bener sia. Meninggal mana kebos ya. Ada gitu. Awas ya Pak, hampura kekabehan hampura. Ieu ka generasi lurah, generasi kitanya. Wayahna geus geura geus ulah udah kitu we. Bisi anu kitu. Nya, punter. Lanjut kita ngajina lanjut. Jadi pemuda wayahna
jak urang mah hirup di alam dunia moalila kabeh bakal paeh. Sebab Pak, lamun hirup teu mawa amal hade dosa pinuh salat tara poek di jero kuburanna teuing na aing minat teh PLN ge. Sanajan boga minat PLN paeh amalna goreng mah sia poek di kuburan. Sebab sampai sekarang belum pernah ada PLN merencanakan listrik masuk kuburan. Oh ya. Lanjut urang ngajina lanjut. Pak, titip dari saya yang paling terakhir. Awas. Mudah-mudahan kita bisa tingkatkan iman dan takwa. Tapi proses iman jeung takwa, Pak, proses takwa ya imtisalu awamrihi wajtinabu nawahi. Proses ibadah ke Allah tidak semudah membalikan sebuah telapak tangan. Ibadah lain kuturan, abong-abong anak Abah Haji Sukari, oh aing anak kiai, teu bisa kitu. Turunan teu dihakan. Abdi kolot cenah boga pesantren, lamun abdi teu ibadah, sarua bae ngerebak ka neraka. Matakan turun losok dipake sohor. Aing mah cenah turunan Raden. Aing mah ngising kita kudu ngisah. Apa? Aing mah turunan mah bah teu meunang dipake sohor. Itu hanya sebagai modal motivasi pikeun naikkeun ibadah ka Allah. Turunan mah ibarat Cimangeun ibarat Ciberang. Tinggiran nama heran, lamun kurang diisingan, ketok bau kahilirna. Katakan pemuda, ulah ngari riweuh lembur, nya. Punten, pokoknya geus karot kieu. Abahnya, mudah-mudahan kieu kabeh ahli masjid. Nu can beuki ka masjid, mikir geus kolot. Geus kolot ulah iluan turang tongkrong jeung budak orang labuh naeun ke. Imah geus aki-aki iluan tahun baru kacarita. Lagana memakai lepis, ping-ping di tengah usian. Kasih muntah kurang ngomong gitu. Atau bener nih. Geus teu usul, geus kolot lah ngome HP, ngome atas bebe geus kolot banyak. Ngome tas bebe, subhanallah mending zikir subhan urang dosa. Geus kolot ngome HP, mata geus teu kajeuleuh. Nelpon bisa, SMS teu bisa jak curug na galode. Mencet 5 keluar sarapan. Punya Bu, di imah bener kan sing rajin ngaderas, anak mah kumaha kolot, ulah nyalahkeun anak. Dengekeun, lamun anak hayang soleh, parab sing bener. Lamun parab ladang teu bener ulah sok diparabkeun ka anak. Dengekeun tah? Sanajan bapana rampok, embung boga anak rampok moal. Tanya ka anak rampok, hayang anak rampok embung hayang soleh. Tepuk tangan ani urusan ieu. Awas dengekeun bah, dengekeun bah. Hampura. Lain pura so suci naudzubillah min dzalik lain pang benerna. Yang amat sangat besar pengaruhnya terhadap psikologis anak itu adalah makanan. Man nabata minal haram yajlibul haram. Lamun anak bede ngadang di palaban tina duit haram, maka eta anak bakal maksiat bae. Hese diatur, bang orang. Budak zaman-zaman kiwari ditanya geus teu bener. Ceng, bapak ka mana? Jongol. Jadi kan dekekeun. Geus serian bae aing mah bener terus lagi. Jadi kakabehan mah, dekekeun kakabehannya. Duit ladang haram ulah sok diparabkeun ke anak. Kadenge? Biar hanya kita yang tahu dengan Allah. Anak jangan ikut-ikutan. Awas, sebab lamun bapana tukang duraka, bapana rampung, tapi anakna soleh. Komo sampai pinter ngaji Quran, ulang ngaji Quran tadi Gusti bagus. Nalika bapana paeh aya nu ngadoakeun anakna. Ngeunah panu lumayan. Katakan bener, Perda Kabupaten Lebak wajib diniah supaya anak wauh ka Allah. Anak wauh kana Quran. Engke nalika bapana maot, anakna bisa ngadoakeun. Ieu Bu, pan urang ge hayang boga anak nurut bener teu? Boga anak teu nurut nyeri. Nitah ka masyarakat teu denge mah teu nyeri teuing Pak. Tilok pangunggal poe, tapi lamun nitah ka anak teu ngadenge nyeri, sakitnya di sini. Tidak letik di parapan, geus gede ngalunjak. Katakan punten Bah. Ceng, nya hiji kakolot masuk kalawan, durhaka sia. Kang luhur moal pucukan ka handap moal jagarang ngising teh ngorak sia. Ning ngising na helam sia. Ngalawan kakolot mah durhaka. Tapi punten, ini sudah membudaya. Kadang-kadang Bah, bapak-bapak punten nya tong kaslingkung. Kadang-kadang urang bager keneh ka pamajikan sorangan daripada ka kolot sorangan. Tengetkeun. Kadang-kadang bager keneh kami toha daripada ka indung sorangan. Awas dengekeun. Ulah salah kaprah. Pamajikan mah urang beres gusuran tanah. Pamajikan hayang meuli kongkorong dibelikeun 3 kilo besi. Sia mas
3 kilo apa lagi bos palkon udah langsung akal hirup mah. Tapi indung mereka indung nyabak setahun sekali mereka 20.000 geus diomong-omong be ku hayang ka anak. Kolot mah ceng sagala jeung anak nanaon ge jeung anak eueuh ceng nande tanah hajatkeun nyunatan anak kawinkeun anak kahutangan eueuh. Tapi kadang-kadang urang dengekeun komo eta ka indung sing hadeen ditip ka indung mumpung indung aya keneh sia geura minta hampura losok geura muliakeun indung boga atuh bere atuh teu boga atuh kumaha be carana nya abdi manek mere teu boga ngan indung sok asawah asal ka sawah akeup ku sia kayak balikeun telepon mah balik pal akeup ku sia tuh kumaha be carana muliakeun ulah gawe ta indung kotok bege kotok di urusan lain ku bapana ku indung dah pernah teu saya ada betang kotok aya kotok di urusan ku bapana Allah bapana mah gacong doang dimikir sia anak 11 ditinggalkeun bae ku bapana anak 11 ka urusan ku indung sorangan tapi sabalikna anak 11 tinggalkeun bae ku indung bapana lain urusan anak kawin deui si geblek katakan sing hade tak ka indung ulah sok munjung ka gunung muja ka sagara lamun nyanjung kudu ka indung muja kudu ka kawasa sebab indung makan bapak anu ngajuga indung anu melendung bapak anu ngompa awas sing hade bu nya indung muliakeun nya bisi urang keur boga basaya jeung indung sanajan urang nu bener indung nu salah urang nu masa salah moal ka bayar kesana ngurusan urang tapi nu sok prihatin kieu abdi mah indung eta doang jurig jarian nek ka pasar baraja heureun bawa anak dititipkeun ka indung alhamatan posrona eta panyakit bener teu tatangga umroh beli nganterkeun ka bandara jeung salaki naik mobil Avanza berenang nyewa indung mah dikeun mobil losbak dijikeun kalapa pikir tah kalau dina tah senang aing mah jalurna ulah betul-betul mikir atuh robah paradigma men bener teu ulah ngomong batu media pamajikan mas setengah modal hayang dijeksi ge teu dipaenu ieu mah masak batu kuat ka gurina binjurangna payuh dia batu boleh mas itu tuh tadi panitia RT maka cincinna ge tilu na jempol hiji curug hiji cingir hiji mahna mah salat isana ge tahiyat ngacung tilu at-tahiyat awas bu teruskan ulah ngaji teruskan katakan bu awas titip nya dekekeun ieu wasilah Isra Mi'raj dekekeun masjid pikiran ku kabehan siap kadua salat ulah tinggalkeun ceng hai sia lamun kalkulasi atuh kiai salat si salat pan abdi butuh ngarokok ih sia teu percaya sia ka pangeran nan sia ulah salat hayang dihampura dosa salat tobat hayang hasil cita-cita sia salat hajat hayang loba duit salat duha mangka salat hayang kontan anu berduit salat mayit salah teh itu buat kali takdir 10.000 rupiah Allahu Akbar pikiran kabehan lu macam-macam sih ya biasanya mun hayang duit kontan lo baru paeh itu sih beneran Pak awas ini kan dia wasilah Isra Mi'raj dekeun dia hiji salat ulah tinggalkeun kadua masjid kudu dipikiran nomor katilna ka indung bapak ulah sok doraka kadenge bah punten indung mah lamun nek kiih ka dapur anakna hees setengah imah pan indung mah kira-kira kiih heula apa pindah ke anak heula kiih heula apa pindah ke anak heula eta mah sia pindah ke anak heula tapi sia lamun hayang sing dipeuting datang kata imah emas sia kasarean kira-kira sia sebagai anak soleh mindah ke emas sia heula apa ngising heula sia sia mah ngisingna tina banget emah pun awas teh kolot ya teng nek usaha ka mana minta doa ka kolot ma nek ka mana minta doa kolot kumaha dipenta doa teh mere doa penta duit aja ongkos lumayan awas ibu ya awas punten titip ulah sagedena harta abah cabat ulah sagedena dunia duit mobil jeung sajaban ibadah dipake sombong eta eueuh ganjaranan kadenge ka masjid kudu getol tapi eta ibadah ka masjid ulah dipake sombong rubbama fatahalaka babal ta'at wa ma fataha
babal qabul wa rubbama qada alaika bidzambi fakana sababan lil wusul. Aya jalma anu Allah ditakdirkeun ahli ibadah, hadir ka mana hadir, mujikeun ka mana datang, geus hujan ge, ka masjid pangheulaan, sedekah panglobaan, tapi hate teu diurusan. Ngarasa aing pang benerna, ngarasa aing pang ahli ibadah, ka batur nganggap teu bener. Musyawarah kudu aing bae nu kudu didenge. Batur angin hunan dia hirup kamari sore. Awas ya. Wa ma fatahala ka babal qabul imbasna. Awas. Hukum kausalitas sebab dan akibat imbasna wa ma fatahala kababal qabul moal ditarima hiji-hiji acan ibadahna udang masa di depan pespa tuh hartian tapi sabalikna dengekeun siapa mudanya ku yang diberi paharan sia wa rubbama qada alaika bidzambi fakana sababan lil wusul aya jalma ku Allah ditakdirkeun maksiat beuki salat sakadaekna tapi ternyata di dalam tumpukan lumpur ada sebongkah mutiara. Cik batur tilok sholat, cik batur jalma keblek. Tapi ternyata di saat sunyi dan sepi malam dengan hujan yang menggigil, ternyata cerik ke Allah, lain cerik teboga beas, lain cerik tega rokok, tapi cerik ingat karena kelakuan untuk akur jeung hukum Allah. Gusti abdi rumasa jalma tilok sholat karuhan kakolot abdi doraka tapi ayeuna abdi yakin hidayah datang ti Gusti abdi jelema beleguk jelema kebeleg disebutan abdi mah sampah masyarakat nampi abdi Gusti kajen teuing abdi beleguk kajen teuing abdi goreng kukumaha ge pan abdi mendang nyeun Gusti lain bijil tina batu lain palin ku cikesa lamun teh Gusti abdi pantas kudu ka neraka mangga ka neraka keun aya keneh wah diengkekeun asal Gusti ridho ka abdi surga lain rencana abdi maka kenyatakan belum teg-tegen tiluhur sausa Prabu tim cangkang lehona kehendak yang indung sukuna katukang jeung hapur-hapur nanti tengah saya fakana sababan lil wusul justru nu model kieu fakana sababan lil wusul anu paling diaku jadi hamba Allah dengekeun tah katakan kudu jeung ngaji ibadah cukup dae sebab maksiatun awrasat dhillan muftaqaran khairun min ta'atin awrasat izzan mustikbaran jalma beuki maksiat hatena rumasa keblek di hadapan Allah eta leuwih mulia martabatna di hadapan Allah daripada ibadah getol tapi sosohoreun asa aing pang ibadahna katakan awas sing hadeta katakan urusan teu boga duit mah tak usah berduka dan berestapa apalagi sampai berlinang air mata hilangkan segala problema. Siapa tahu besok lusa kita akan menjadi manusia paling berbahagia. Insya Allah. Katakan tah hayang micin kasomo ibadah kudu getol tapi wayahna sing tawadu sing rumasa urang mah jalma beleguk ibadah ge duka ditarima duka henteu eta mah kumaha Allah bae nyata enggak apa-apa yuk pendidikan silakan sampai menjadi profesor silakan teulah-ulah belajar bahasa Inggris kudu bisa ayeuna mah naon sebabnya ulama mengatakan man arifa bi lughati qaumin umina min syarrihim kalau kita ngerti bahasa orang kita akan selamat dari segala rencana-rencana buruk mereka. Baheula urang Indonesia dijajah ku Belanda karena can paham bahasa Belanda di politik dikriminalisasi matakan kudu pinter ulah kieu santri hidung henteu datang-datang nah anda bahasa Inggris haram tanggurak dia ai can boga kabagu ulah geura ngomong bener teu kumaha sia lamun aing ceramah ke Amerika aing bisa bahasa Inggris ulang heula teh kucap kicepat teh kumaha sia bener teu kullu qaumin yatakallamuna bistilahihim setiap masyarakat punya bahasanya masing-masing. Abdi ya jika ada bebedangan ke SMP aya kene bahasa Inggris good morning selamat pagi good night selamat malam gujubar ka empang mana bawa hirup mah awas punten yang paling penting satu khaf min wujudi ihsanihi ilaika wa dawami isaatika ma'ah ayyakuna dzalika istidrajan laka sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun punten kupingkeun ku kabehan bisi di dieu aya nu kabeneran kieu aneh baheula mah keur sok ilu ka masjid rajin ngaji duit ku hararese gararati ai ayeuna tisaprak dibawa kancolah duit babari awas dengekeun bisi aya nu kenaan kan kitu dengekeun heuy ulah gerak ai ayeuna dibawa kancolah ngabikang deder ngajablay deder mabok
bener sholat tara kalah ngababarian duitnya hoki tiba heula awas wedan ngomong wedan khaf ini warninya luar biasa khaf hati-hati min wujudi ihsanihi ilaika rizki digampangkan ku Allah duit dibabarikan ku Allah wadawami isaatika mah sementara maksiat ngabekian tambah di bawah kancola ieu duit kamah ngalobahan udah ini sok gunung sok aya ngomong kieu ieu di gunung di bawah salat pencetan guncang bae bohay ai dipake kancola ieu pencetan bobeledangan cenah ieu waduh awas ngades ya semakin loba duit semakin loba maksiat khab min wujudi ihsan ilaika ayyakuna dzalika istidrajan laka sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun ingat eta teh dunya sungkunan ti Allah an yakin bakal ditungtungan ku siksaan kajeun teuing urang hirup balangsa imah bilik kenteuing bah batur imah 2 tingkat urang imah bilik ulah kudu minder imah gedong mah herdang kudu meuli kipas angin imah bilik mah kudu meuli kipas buka mah bilik salaman ih siapa baran hate ayo ngomong sebenarnya baran hate nyabahnya punten bah depan kadang-kadang pan urang mah bisa nyalahkeun batur la tutalib robaka jangan menyalahkan Allah urang balangsa urang susah urang paila la tutalib robaka ulah nyalahkeun Allah walakin talib nafsaka bi ta'akhuri adabika tapi urang kudu introspeksi diri eta teh kalakuan urang pan urang mah lain dagang rehe nyalahkeun juri coba ka haji wang cenah abdi bere jampe urang kitu dagang teh sabaraha musim hujan ngarehean ku main wajailan emang dagang naon dagang es musim hujan dagang es nu wajan pencair bae deh ieu masalahna ieu nya bah hirup ulah jalma bodohnya jalma bodoh mah riweuh jeung ngariweuhkeun batur mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan hayang kena cek ini sama terus baik ayo asa inget paheula keur ceramah ka Ciawi supir teu mawa abdi nyupir sorangan datang kali itu cik panitia pir gas datang kali gerak turun ke kiaina ku aing kiaina kalali siapa kabina-bina ya apurannya jadi penceramah mah Pak tugasnya hanya motivator lah ya ngenyakeun rukun salat moal beres oke nu ngaji mingguan ta malam Sabtu ai ulama alhamdulillah ya Pak ngadenge pamuda terus kana ngaji Gusti aing insyaallah sampai kiamat beurnya man wajada samrata amalihi ajilan fa huwa dalilun ala wujudil qabul ajilan lamun urang ngaji dibarengan ku hati rasa embung ieu urang bisa sampai subuh dah ciri eta ibadah urang rek diterima ku Allah amin ya rabbal mungkin itu saya dapat saya sampaikan sekiranya ada kata-kata yang kurang mengena mohon dimaafkan saudara-saudara sekalian ibu hampurabunya ikan hiu warnanya abu-abu I love you bu mohon maaf langsung doa ya berarti judulnya mohon doa restu beres ngadoa langsung nyatu Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala ala sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min syarril 'aqibati wa su'il khatimah Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan shalihan maqbula wa rizqan wasi'a bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ij'al wa awsil thawaba ma qara'nahu min suratil Qur'an wa ghairi dzalik wa sawabatil qasadaqah hadiyatan wasilatan khususan ila jami' arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa ila jami' arwahi amwati ahli kampung lurah Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh